Aduh euy. Cicing ya. Kunaon tak kasih sak kitu. Hah? Kasih sak. Kamarana boga hutang euy. Ah, ieu nanya nangan boga hutang. Weh, pergi ke sawah, ayo. Iya ke walungan mana euy? Ah, ini iya we barang ieu. Oh, bayar lah kan bayar ieu dan dua orang ieu tuh. Ang itu gua mana? Heeh, dua orang sok sing percaya. Iya, iya. Heeh, sok. Oh, kalau bener. Ada kerja lu. Aduh, bobo. Wajib lah. Ah, ada kasih ciburan mah teh. Ah, intong dibayar lah. Jangan kena kopi lah. Balikeun. Jangkar waras cebuna. Bayar-bayar teuing. Ya. Besar kopi hidung. Kopi hidung. Ah, besar kopi hidung, kopi hidung. Kopi hidung ya. Kopi hidung. Nuhun Mang ya. Dia Mang aksesna Mang. Ngopi, ngopi we. Saha nih? Ai kana hutang harese bayar si cebu. Aing itu kamu mayar. Goblok. Mang kumaha teh ieu Mang? Oh, di bawah si cebu. Ya, hampura heula kitu lah nya. Pokoknya mah. Aduh. Aduh. Awas tuh tadi beres ya. Aduh, bobo. Wajib lah. Tah, cek urang ge mata ulah hayang jadi nu gelo teh. Capek lelempanganana, urang ge capek lelempangan ya. Suka irah nepina. Semenjak nonton drama Cina, makin kesini, aku makin tergiur dengan batu. Sekarang, setiap di jalan, ketemu batu. Selalu aku bawa pulang. Harapannya, batu yang aku ambil diantaranya ada giok yang seharga 43 miliar. Kayak film-film yang aku tonton itu. Aduh, bobo. Wajib lah.